saos ka kuping. Mangga anu dipengker masih ngene aya satacan di kawitan urang rapikeun heula. Mangga masih kena aya nu kosong di payun. Oke ka murang kali waktos seminar di kawitan supados biasa jempling kayaknya. Mangga orang kawitan sesarangan. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Amma ba'd. Langkung dipayun mangga urang sangakeun puja sareng puji urang ka hadratillahi rabbi anu parantos maparing kanikmatan iman oge Islam oge maparing ka urang sadayana kasehatan sehingga urang tiasa kempel di majelis ieu dinu acara seminar salah sawias rangkaian kegiatan haflah imtihan bersama anu kahiji nya disingkat hiber anu diantawisna sababaraha lembaga pendidikan di bawah PC Persis Ranca Bali. Salawat serta salam tehila urang curah limpahkeun ka junjungan urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kali ka para keluargana sahabatna oge insyaallah mudah-mudahan dugi ka urang salaku umatna. Hadirin ikhwatul iman, para asatid, para sesepuh, al ustad oge para orang tua tehilap santri-santri, alhamdulillah dina kasempatan anu berbahagia ya dina dinten kadua tempatnya di Arboretum Alam Endah urang tiasa kempel oke al ustad tiasa hadir di ieu patepatan kalayan sehat walafiat begituna panginten sata acan dikawitan dihaturanan al ustad kangge naik ka panggung. Sata acan ka Ustad panginten musim kuring bade di awas heula daftar riwayat hidup. Salerus nama tos teu bireuk deui Ustadna. Sering pisan Ustad silaturahmi ka PC Ranca Bali. Nama lengkap Ucu Najmudin, MPD CHT. Alamat di Jalan Bumuruh, Blok 55 nomor 7 Bandung. Tempat tanggal lahir Bandung 21 November. September 1975, status menikah. Beliau adalah praktisi hypnoparenting, juga penulis buku multiple therapy for Muslim. Sanawiyah sareng aliyah di Persis saja. Sanawiyah sareng aliyah di Persis. Saterasna S1 S2. Saterasna Al-Ustad Ucu kantos aktif di PP Pemuda Persis di tahun 2005 dugi ka 2015. Saterasna painten ayeuna owner pesantren holistik Al Mutmainah painten. Mangga painten Ustad supados teu nyang kalongan waktos kangge ngadugikeun materina di akhir aya sesi tanya jawab painten Ustad. Mangga. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Asatidal kiram, bapak-bapak, ibu-ibu, orang tua santri dan santriwati, alhamdulillah menjelang siang ini kita dapat dipertemukan. Mudah-mudahan tempat ini membuat kita lebih happy, lebih rileks, dan kita sedang melakukan sebuah proses namanya healing atau healing system. Jadi healing system itu adalah pemulihan jiwa yang nanti pikiran dan hati kita itu akan fresh dan bahagia. Jadi ibu ayeuna teh kan nuju healing, jadi pami nuju healing tong mikiran budak rudet ya naon margina kan keun da murang kali mah kieu
Ya, murang kali mah ada kieu. Kenapa? Karena anak-anak itu punya dunianya sendiri. Mata lamun budak mangahiji jeung urang bakal ribut. Engke anu ributnya jadi double, urang nyarek budak. Mata murang kali makeun we antap senara ribut kitu nya. Naon sababna? Karena dia sudah paham bagaimana dunianya. Saya pernah menerangkan ada 8 fitrah anak. Di antaranya fitrah anak kalau dilarang maka anak akan berontak. Salah satu fitrahnya adalah apa? Ulin. Jadi budak mah lamun keur ulin dicarek sok ngamek. Sabab naon? Karena kita memangkas fitrah dia. Jadi fitrahnya begini. Ari teh geuningan lain budak hungkul anu resep ulin teh. Sarua jeung indung bapana ge sarua, ibu-ibu terutama. Kenapa? Karena emang ini adalah sebuah proses daripada apa? Daripada manusia itu kebutuhan yang tidak bisa dipisahkan. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah, saya sedikit saja di sini akan memberikan sebuah bahan bagi ibu-ibu, bapak-bapak, karena kuncinya cuma simple ya, kuncinya simple. Sebuah lembaga pendidikan supados murang kalihna teu baong sabab di Sunamah punten panya Bu. Aya bangor, aya baong, aya bedegong, teh beda. Budak bangor sok pinter, budak baong sok rada ngalawan, budak bedegong eta mah bengal murang kalihna. Makanya rata-rata paling di kita itu anak paling juga atau tidak sampai dia itu bedegong Bu. Murang kali di urang rata-rata lamun teu baong atau lamun teu bangor baong. Tah lamun murang kali nuju kieu eta teh disebut teh bangor. Ya ya, bangor. Kenapa? Dan ini hasil apa ibu bapak? Ini punten. Saya kemarin ikut pendidikan di Malaysia, yaitu bagaimana menangani anak yang hiperaktif. Dan ini ternyata anak-anak sekarang banyak hiperaktif adalah apa? Di antaranya adalah anak sekarang sudah tidak dibedong. Mohon jadi burang kali babar teu dibedong ayeuna teh. Kenapa? Karena anak dulu itu jarang anu ayeuna budak teh kos belut. Leueur Bu ditewah. Ringas budak ayeuna mah. Cobi lamun dibedong, Pak, Ibu lamun dibedong murang kali kan cicing eta teh. Kenapa? Karena anak hiper itu salah satu gangguannya dari apa? Dari gangguan tulang belakang. Jadi tulang belakang dia tidak stabil. Makanya dia begini. Cobi lamun sakalian calik we langkung ting 15 menit moal tiasa. Kenapa? Karena tulang belakangnya tidak sempurna. Rata-rata murang kali ayeuna gangguan tulang belakang. Makanya teknik untuk mengobatinya namanya kiropraksi. Kalau anak di kiropraksi itu akan terjadi pembetulan tulang belakang. Orang tua dulu tidak mengenal kiropraksi, tapi di kumaha? Di bedong. Matak ayeuna uihkeun deui. Lamun budak alim hiper. Ayeuna mah wayahna we da ieu mah efek ti ditu. Da geus segede kieu mah hese di bedong lagi cing kumaha. Nya, urang kali ayeuna di bedong, wah boboroah di bedong budak ayeuna tinggal. Nya, kenapa? Karena emang proses awalnya dari sabda Bu. Dan ini ada apa? Kunci. Maka nanti dalam konteks kita memahami karakter-karakter yang muncul pada saat ini, sebetulnya zaman Nabi pun Bapak Ibu anu nakal mah udah ada. Cobi puntennya zaman Nabi Nuh mah anu baong teh Bu, anu badegong teh lain batur, putra Nabi Nuh, putra Nabi Lut. Eta teh sadaya hampir dina riwayat sampai disebutkan seperti itu. Tetapi mereka punya solusi. Bagaimana solusi menghadapi persoalan-persoalan yang seperti ini? Makanya ada seorang sahabat dia membawa anaknya yang nakal di depan Rasulullah. Nih catat ya ini karena ini simpel. Karena saya tidak akan banyak ngomong. Yang penting nanti intinya bawa ke rumah. So, alah murang kali ayeuna urang bager Bu, aslina. Keun da ieu mah proses sakieu mah. Nya, gara seminar nancan jajanan geus beak 50.000. Madak budak teh kurang namanya. Urang teh tadinah yang bahagia ngadon rudak. Nya, sakapeung jajan teh kapiheulan ku budak. Urang teh tungtuna rek meuli oleh-oleh teh da kapiheulan ku budak atunya. Nah, ada orang yang datang kepada Rasulullah, lalu dia bawa anaknya. Ya Rasulullah katanya, "Alimni paujid." Ya Rasulullah, ieu budak abdi teh kunaon cenah tinggal. Abdi teh cenah tos kaditu ka dieu dinasehatan murang kali teu atuh dinasehatan ka anon dia tidak menggubris kemudian diarahkan dia itu ngadon ngalawan. Apa yang harus saya lakukan? Makanya Bapak-bapak, Ibu-ibu punten, pendidikan akan rusak kalau dia kurang ataupun kalau dia itu tidak memenuhi 3 kriteria.
la tatajahal atipla du salasati marotib kata nasih uluan lamun dina pendidikan ical nutilu matak budak mual bagur. Yang pertama apa? Al-wahid as-sholat, yang kedua Al-Quran, yang ketiga as-sodaqoh. 3 ini yang tidak boleh hilang dalam dunia pendidikan. Makanya saya akan terangkan satu-satu. Kalau ada waktunya kita bereskan Bu sampai 3 poin itu. Jadi mudah murangkali ibu bapak lamun engke dibagi rapot, lamun engke ninggal ibu bapak murangkali nilai anu panghadena mana, awas kalau yang 3 ini dia jelek berarti itu belum berhasil. Satu apa? Sholat, yang kedua Quran, yang ketiga sodako. Kenapa? Karena ini adalah barometer mendidik anak. Lamun budak resot tilu ieu moal bager moal. 1 sholat, 2 Quran, 3 sodako. Mana dalilnya? Eta Rasulullah ataupun ada anak yang atau ada orang yang membawa anaknya, ya Rasulullah alimni pauji, ya budak abdi cenah kunaon ieu baong cenah. Budak abdi teu nurut wae, ngalawan wae. Sampai Pak jujur Bu, kemarin saya kedatangan seorang orang tua, 2 ibu ram ataupun 2 suami istri, dan dia udah tua. Kemudian apa? Dia menangis di hadapan saya. Kenapa? Ustadz, senaon dosa abdi? Nah, kumaon Bu Haji cenah. Pun anak disakolakeun, uih ti New Zealand teras ka Amerika, ayeuna cenah Ustadz teu salat jeung teu percaya ka Allah. Tuh, tinggal. Kabayang Pak tinggal Bu. Murangkali sakolana ka luar negeri ada pek teh uih ti ditu teu salat jeung teu percaya ka Allah. Dan akhirnya ibunya ataupun orang tuanya bilang begini, asa rugi cenah ngabiayaan nepikeun ka puluhan juta. Kalau ibu bapak ingin menyekolahkan anak ke kedokteran, itu Bu tidak mudah. Apa? Ayeuna mun budak rek disakolahkeun kuliah kedokteran minimal harus punya uang 750 juta. Eta ge cantang tuh eta teh geus langsung bisa ngubaran, Pak. Sok cantang tuh langsung bisa ngubaran. Malahan beres kuliah cantang tuh aya pasien. Malahan kusabab eueuh pasien akhirnya gering sorangan. Karena apa? Karena tidak mudah. Karena pendidikan bukan diukur dengan mahal dan tidak. Malih almun bapak ibu ajarkan murangkali urang sholat, terus bacaanana sae Bu, ajarkan murangkali Quran, bacaanana sae taok sim kuring. Lamun murangkali pameget minimal dia punya ilmu ataupun apa mengajarkan Quran, can rumah tangga ge geus boga duit nyalira. Dan ini dialami oleh kita semuanya. Bagaimana proses itu? Pertama, ibu bapak, yang pertama adalah apa? Rasul datang, orang yang dia itu membawa anaknya yang nakal. Tuh zaman Nabi gak aya nu baung mah. Apa kata Rasulullah? Kata orang ini, alimni paujid, ya Rasulullah, ajarkan kepada aku agar aku pegang ajaran itu agar anak saya tidak nakal. Kata Rasul apa? Kata Rasul, kul maka la tatakallam bi kalamin ta'tadiru minhu gaddan. Hiji eta Bapak Ibu catat ya, saur Rasul lamun budak alim baong, lamun budak alim nakal, maka kata Rasul la tatakallam bi kalamin ta'tadiru minhu gaddan. Yang pertama adalah Anda harus hati-hati kalau Anda ngomong maka itu akan masuk ke dalam memori anak. Tuh hiji eta Ibu nyarios kamurang kali kumaha naon margina lamun hoyong nuang cau kedah melak naon, kedah melak naon tah iya lamun murang kali ayeuna hasilna naon eta teh tina hasil pepelakan anu ku urang dicarioskeun ka budak sakitu we. Makanya Rasul hebat tadi, simpel kata Rasul, la tatakallam bi kalamin ta'tadiruhu minhu gaddan. Kade ibu bapak nyarios teh nu sae ka murang kali teh. Naon sababna? Apa yang kau tanam akan kau buah atau akan kau apa? Akan kau petik buahnya. Apapun kata-kata kita kepada anak maka itu akan berefek terhadap anak kita. Matak murang kali mah ku urang kudu dikali kudu disariosan. Murang kali mah kalimat-kalimatna anu positif teh kaeng anu negatif. Keun we da budak mah emang kieu. Nya syah jol kitu nya mun urang lamun budak lamun pika keseueun pan jol kitu syah bedegong jol langsung budak teh ngahulang ari abdi budak saha ieu teh ya. Karena apa? Karena dia menyerap informasi. Yang paling cepat adalah apa? Karena dia menyerap informasi lewat neurotransmitter, yaitu saraf-saraf di otaknya. Sok cobi Bu, barangkali nujuki. Da enak atuh. Makanya saya di buku saya sudah ditulis, di antawis ngahipnoterapi murangkali hiji nuju main game, nu kadua nuju ameng model kieu nyarios naon we lebet kana otakna.
sok budak nuju kieu Pak bisi teu persanten Bu mun urang kali nuju noyot kieu we main game cek urang teh sia bedegong cenah main game wae belet eta teh asup kabeanana kana otak matak main game na teh moal liren sakitu we da ibu main game wae sia tuh gitu budakna teh kitu modal budak cikeneh jajan ku urang teh jajan wae eta teh moal eureun jajanna teh naon sababna da urang nyarios kitu atuh la tatakalam tak tadiruhu minhu godan omat nyarios naon sababna karena kalimat itu persis seperti gelas ini dikucurkan air apapun gelas ini tetap begini tapi eusina beda-beda ibu bapak rek caina cai sirup cai kopi gelas mah kieu we ngan jerona nu bakal beda kinten-kinten lamun diuyup eusina naon tergantung airnya. Makanya dari mulai sekarang ibu bapak hati-hati ngomong kepada anak matak lamun aya budak main game kieu nyadosna pinter soleh tos sakitu asli sok Bu lo nya ge bertentangan jeung hate tapi kalimat itu akan apa sampai itu akan diserap oleh anak punten bapak ibu naon sababna dina salat diulang-ulang Al-Fatihah sabab naon Al-Fatihah man napal sadayana jangankan oleh orang muslim orang di luar Islam pun kalau dengar Al-Fatihah udah tahu ini adalah surat Al-Fatihah naon margina diulang-ulang kalimat yang diulang-ulang kepada anak itu akan terjadi sistem di limbik dia akan kuat matak lamun urang kalih ayeuna can naik ibu tong nyarios kieu Pak adek tong naik cenah bisi gebis pancan turun lagi budak can naik geus dicare ku urang mah keun we antep ke lamun geus di luhur nyangsang kakara bejaan kenapa sapanjang dihandap keneh mah karena apa karena kalimat kita itu akan jadi doa bagi dia ini saya cerita Bu kemarin tetangga saya ini dia pagernya rusak ini kayaknya ada yang dukaku anjing dukaku ucing dukaku jelema da eta jo nyarios kieu tas cenah cing rengkod sukuna cenah anu nya ngajejeg sana atuh anu pager ieu dua samingon tidinya sampeanna kieu tah aslina naon sababna cariosan urang balik deui ka urang nya matak urang lamun aya nu ngewa ka urang tong nyariosna naon ka ditu keun bae antep we tasing nyeri beteng cenah nu ngadahar strawberry nu abdi eta jul kitu Bu maknya ide strawberry leungit cenah tah cenah sing mulos beteungna eta teh anu nuang strawberry na sehat berapa urang anu mulyatna karena apa karena doa kita makanya la tatakalam catat ku sadayana murang kali di bawah 2 tahun lebih hebat apapun yang ibu katakan masuk sadayana ka murang kali karena otakna eta teh moal kaluar deui makanya anak pertama dibentuk kenakalan dari kalimat-kalimat kita kepada dirinya kartos ayeuna mah baong ustad pun anak mah nomor 3 teh teu diomong-omong ka unggal jelema da budak teh Bu teh robah-robah naon sababna da bongana ibu ngomong-ngomong ka ditu ka dieu puntennya sapertos guru di kelas pan aya budak hiji we nya ye bangor teh ngalobrol geus si eta nu bangor ngobrol jeung guru nu ieu nya cenah lieur teh guru eta teh ngajar nu eta sami abdi geus lieur ku budak nu eta teh kabehanana jadi guru teh Bu 8 budak hiji lieur kabehanana ya sabab nah atuh ari ibu bapak nyariosna kitu makanya awas ibu sekolah yang mahal adalah ketika ada anak yang nakal tidak dikeluarkan eta teh mahal ke sakolana kenapa berarti guru akan bisa menangani anak ini sampai dia soleh lamun ayeuna tiap nu baong dikaluarkeun kumaha lamun sakelas aya 30 baong 28 beak atuh dikeluarkan jangan cari solusi yang terbaik kenapa moal ayah moal Pak budak nepikeun ngalawan kecuali dia itu karena dibentuk oleh kita makanya ibu yang pertama adalah apa bentuk dia dengan kalimat-kalimat yang positif bentuk dengan kalimat-kalimat positif dan kalimat yang positif yang paling baik adalah apa ketika bapak ibu nanti bangun tidur itu langsung begitu membangunkan anak langsung kita berikan kalimat kepada anak adek bangun ya pinter soleh tah sakitu ulang-ulang itu sampai 21 hari lamun murang kali teh aya perobihan abong ade bangun ya soleh pinter anjing deui kitu nya ade bangun ya soleh pinter cobi lamun kieu hudang atuh cenah kaberangan wae sakola teh da unggal poe atuh da kaberangan ungapa da teu sing teh teh ungapa ngahudangkeun tapi kaberangan wae naon da ibu atuh bapa nyariosna eta geus wayah kieu kerek hudang tuh jadi kaberangan bari eta teh dina motor teh Bu tinggal rek mani budak tuh cenah mani teh parebut wah terus eta teh
Nah motor disentakan kene bari ngajajabkeun budak teh. Menek si budak teh tong beurang teh cenah. Jadi mamah riweuh kieu nepikeun ka sakola. Di kelas teh budak teh ngahulang we kieu. Ustaz, Bu. Ibu, ieu kunaon urang kali ulang-ulang. Duh, kasana teh dikomo ku kumaha ku abdi teh. Cek budak teh, naon sia ti budak sare disentakan. Ngan budak we teh protes, Bu. Tapi napel di dia jadi we kabentuk unggah dinten eta teh. Makanya kata Nabi, hati-hati anak dalam 3 kondisi. 1 lagi dibonceng, 2 lagi makan, yang ketiga lagi apa? Dia itu lagi nangis. Naon sababna? 3 kondisi ini apabila ibu bapak ngomong asup sadayana kana otakna. Nuju tuang ieu urang kali anteng we. Sok cing bener dahar terusna. Bisi naon ke gering teh bakal jadi penyakit. Kalau anak lagi makan, kalimat positif al sampaikan kepada kita. Ade, makannya yang baik ya, soleh, pinter, sehat, begitu. Yang kedua, nuju naon? Nuju dibonceng, Pak. Lamun ibunya nak murang kali dina mobil gigireun urang, atanapi murang kali keur dibonceng. Omat tong nyarios anu negatif. Kenapa? Karena anak lagi dibonceng, dia sedang butuh pengawalan kita. Sok tinggal. Mun murang kali nuju dibonceng eta teh ka urang teh hatena teh total. Makanya kita ngomong, soleh, pinter, bager, keras. Ieu mah habeun ditekean budak. Nepikeun ka asup ka kelas ditekean we habeun. Teu diteke dijemel geura budak teh. Ngahulang kieu mata tepi sakola teh beak atuh beuyeuna teh ceulina teh atuh. Kenapa? Inilah kata-kata yang pertama. Sekali lagi Bapak Ibu, ingin anak kita soleh? Ingin anak kita bager? Rubah kalimat kita setiap hari ke anak kita. La tatakalam bikalamin ta'tadiruhu minhu godan. Hati-hati dengan kalimat yang Anda lontarkan kepada memori anak. Itu yang pertama. Yang kedua, idza kumta fi sholatika maka pasoli sholata muwaddain. Kunci yang kedua apa? Sholat. Sok budak bager mah Bu, nggak gampil. Bapak Ibu tinggal punten sung di dia saha nu hayang urang kalihna pinter. Lan hoyong sadayana sim kuring naros ari nu maha pinter saha, ari nu maha uninga saha. Allah itu alimun, Allah itu khabirun. Semua orang budak hayang pinter tapi ka Allah jauh. Eta mah nu nini teh hayang panjang umur senam. Mun nini senam ngangelejing gra. Di Bandung lain di dieu di Ciwidey mah tara loba. Ma bade ka mana cenah? Bade senam Ustaz cing teh. Eta mah misi senam make lejing cing teh di lekmong. Mun cenah saur pelatih cing teh teh. Mun teh urang ngangep lejing, ngangelejing Bu gan maracat ka dia make rok anu rarawisan geura. Bari usuyana teh sabaraha 7 hiji. Lamun 17 mah aya tinggalianeun atuh. Ari 7 hiji atuh boro-boro aki-aki. Doma ge moal kabitalin ari bapak. Tapi eta teh ditaros teh mah nah ngangelejing eta dipiwaran ku pelatih cenah Ustaz. Cing teh mah teh hoyong naon atuh senam 70 hiji tahun. Jawabanna naon? Hoyong panjang iswa Ustaz. Emak mah hoyong panjang umur tapi jauh tinu boga umur. Tah eta. Urang budak hayang pinter, murang kali hayang soleh tapi jauh tinu gaduh nu eta. Ustaz bagaimana kita dekat dengan itu? Gampil kumaha? Allah maka caket. Ustaz kumaha urang interaksi dengan yang pemilik alimun itu apa? Salat. Punten Bapak Ibu, ngangsul ti dia mulih ti dia, bilih caroge, punten misalnya karena sholatna langle, karena ibadahna hare-hare, noyot we dinu padamelan, punten engke bakarudat ngurus budak sakitu. Sabab naon? Koncina sa Rasulullah, lamun beres sholatna, beres sakitu. Da koncina dina sholat atuh. Matak di mana di Brunei, namun ada seorang dokter, kalau orang atau pasien itu datang sebelum dia itu diobati, dia yang pertama kali ditanya apa? Bapak Ibu muslim saya, sholat tidak, maka dia disuruh pulang dulu. Kenapa? Kamu pulang dulu. Nanti kalau sudah sholat datang lagi ke sini. Naon margina? Kunci. Lamun beres sholat beres kabehanana. Lamun ruksak sholat ruksak kabehanana. Budak ruksak kusabab ruksak sholat sakitu. Kartos. Bu ada gambar Bu? Ya. So tinggal kan tadi sim kuring dipi orang naon? Dipi orang kiropraksi murang kali hiperaktif. Da di bedong tos teh aya. Kumaha cara meresanana? Beresan dina salatna. Sabab naon? Sabab lamun murang kali yiswa di bawah 12 tahun, kalau ruku dan sujudnya bagus, maka si tulang belakangnya bakal bagus.
betulkan dalam ruku dan sujudnya. Matak Nabi ngajarkan hiji ruku mah teu kenging kieu, bunya dua teu kenging kieu, kan teu kenging. Naon sababna? Bakal rusak kana tulang. Cobi aya nu ruku kieu 5 kali salat asli eta mah tulangna kaganggu nya. Jo langsung asam urat. Kata Nabi rukuna kieu, itu nggak bisa. Kenapa? Karena dia harus seimbang begini. Makanya kata Nabi, kalau Anda ingin melihat orang yang sholatnya baik, maka lihat punggungnya. Kalau disimpan botol, maka dia tidak akan jatuh. Ini menunjukkan Rasul sudah mulai menerapi anak dari kecil. Di antaranya untuk anak tidak hiper. Sabab budak lamun tina hiper kadituna sok bangor. Awalnya dari sana, mata kumaha beresan heula salatna. Da atuh ibu ramana ge tara salat. Budak rek kumaha bener atuh. Nya. Da tidinya heula kuncina ge, Pak. Sok simkuring moal ka mana? Mata lamun aya nu diterapi ka rumah ka simkuring ka klinik, saya tanya. Bapak sok salat. Tara ustaz cenah, sok salat heula. Ke lamun tos salat beres sakitu. Sabab naon? Eta kuncina. Kartos teh, Bu. Punten, da ieu mah simpel, sakitu teh simkuring moal ka mana? Teu kudu ngange obat, teu kudu atuh budak yang soleh mah. Manya ini pasian obat di pel, dileueut nu ngadinten pel naon budak yang soleh. Da teu aya, tapi apa? Salat dulu. Orang tuanya betulkan salatnya, lalu nanti lihat anak. Matak lamun budak teu apal naonkeun bae nu penting mah apal we bacaan salat sakitu we. Pendidikan yang hebat apabila dia melahirkan anak-anak yang hafal bacaan salat sakitu. Tong luhur-luhur teuing. Kan bae budak teu bisa bahasa Inggris jeung matematika ge. Naon sababna? Da teu ngajamin. Tapi lamun budak teu apal bacaan salat eta kudu ngagebeg sakitu we. Nya. Hiji eta dua, Bu. Sok Pak sakitu heula. Tong panjang-panjang teuing. Nya. Seminar teh semi teh setengah, nar teh panas. Nya seminar teh setengah panas. Nya. Materina setengah panas, tah ena tos satengahna can panas di ongkoh ayeuna namanya. Poyake jadi imang geus tos ngaheap. Tuh, jadi dua sakali, Bu. Kenapa Ustad? Karena kuncinya di sana. Saya tidak akan berbicara kemana-mana. Satu yang ibu harus perbaiki, bapak perbaiki. Satu ucapan, yang kedua sholat. Sholat budak bager lah insya Allah. Cinglar sholat takbir na cinglar di dia seueur ustad nu ngajarkeun mata aya PUMG kemarin saya ngisi, Bu, dan nanti hari Sabtu saya ngisi lagi di Jakarta. Ini pesertanya hampir 750 orang. Semua orang tua, tidak boleh ada yang tidak hadir. Malahan kemarin atau 3 bulan yang lalu saya ngisi di satu sekolah, itu orang tuanya 1.500 hadir semuanya. Kenapa? Karena kalau orang tuanya hadir satu orang itu dikurangi nilai rapotnya. Jadi eta mah kada hadir ibu ramana. Lamun aya ibu ramana keneh eta teh kada hadir, Bu. Kecuali kalau dia single parent, itu tidak ada masalah. Itu hampir 1.500 yang hadir. Kenapa begitu saya tanya? Bu, ini kok yang hadir banyak banget? Karena di sini syarat Ustadz, orang tua harus mengikuti pelajaran parenting dan itu semuanya wajib. Kalau tidak hadir itu ada nilai yang dikurangi. Jadi diajar teh lain budak hungkul jeung kolotna diajar. Itu sampai sekolahnya seperti itu. 1.500 hadir, Bu, dalam acara itu. Dan semua di-upgrade. Kenapa? Sabab budak hayang bager teu bisa ngandalkeun sakola. Ibu ramana ge kudu saimbang. Ari di sakola di pasantren diajarkeun salat nu bener, ari di bumi budak ulin teu salat diantep sakitu we. Sok terakhir nya. Tos tong lami-lami teuing. Sok terakhir, Bu. Punten nya ya, bisi aya murang kali nu bedegong nya. Hese nurut ka urang. Praktekkeun di bumi. Ini terapi saya ya, lagi saya belajar di Banten. Ada seorang kiai ngajarin. Anjeunna tiap aya budak baung ngajarkeun kumaha. Ibu, bapak praktekkan di rumah. Ustad, ya abdi teh budak teh asa baung, cenah teu nurut-nurut. Ibu, suami jadi imam. Praktekkeun heula nya. Suami jadi imam, ibu ngiring salat berjamaah. Murang kali salat berjamaah, nomor sabaraha nu baung cenah milu salat berjamaah. Teu kudu ngadinten. Dina genep bulan sakali praktekkeun besok. Ka dieu kasep. Bapak teh hoyong berjamaah jeung sakali we. Sok paksa we. Sakali we sok coba. Punten nya ieu, Bu. Ini saya praktekkan begini. Si budak teh, Bu, nu baung teh. Nya sakali we cenah. Tapi ka dituna mah cenah moal dikeun bae kumaha ka dituna mah. Nu penting mah ayeuna sakali we cenah. Ibu ikut sholat berjamaah, suami jadi imam. Eta ge lamun suamina Al-Fatihahna bisaeun.
nya mata ke salat berjamaah dinusir sakitu lah. Lamun dinu jahar mah bisi naon bisi Al-Fatihah 7 ayat asalah 8. Akhirnya apa? Ini suaminya duduk di sini, di prakteknya gini Bu, Pak, di sini istrinya, kemudian anaknya jajarkeun di dia tah. Budak sabariji. Lamun murang kali istri jajarkeun di dia, lamun murang pameget jajarkeun di dia. Lamun murang kali nah hiji calik di dia, ibu di dia. Tos gitu. Bapak sholat, beres sholat, ibu bapak sebagai imam mayun kapayu kapengker. Kieukeun pelong bojo heula. Awas nya praktekna, pelong bojo heula. Kadek melongna ulah bari mikireun naon. Da asa kieu pun bojo teh teh. Batur mah asa glowing ari pun bojo asa ngagulawing ulah kadinya. Pokona mah ayeuna fokus heula we ngomean budak. Tong wae ngomongan wae pameunteun bojo. Bu, pelong bojo Pak. Ku bapak gabrug bojo. Nyarios sana kadangu kumurang kali. Bunda, mama, ibu, bunda, umi, maafin saya. Hampura bapak, bisi bapak teh loba kakurangan ngadidik budak. Hampura bapak, bisi bapak teh loba dosa. Sok nepikeun ka ceurik, lamun ibu nyurucut cipanon, murang kalih urang gigireun nu baong, lamun teu ngageter hatena abong. Kenapa? Kata Nabi, si budak bakal lineuk hatena lamun sok ningali indung bapana ceurik pagabrug-gabrug. Budak nun hoyong lineuk, ibu jeung bapak kudu mineng ceurik katingali ku budak. Gadon sareuri. Lalawara ya teh Pak praktekeun teh da teu enteng. Tapi lamun urang sok katingali ku murang kali suntak sentak beuki jauh pagon golidol qalbi. Pabima rahmatin linta lahum. Lamun hayang lineuk budak gampil kumaha linta lahum. Anjeun suami dan istri katingali kudu lineuk. Gabrug atuh curucut cisoca. Panona katingali ku budak teh jawab kieu, kunaon si mamah ceuriknya? Kadenge ku budak teh hampura mama bapaknya bisi loba dosa, ngadidik budak bisi ayeuna teh cenah budak teh salah urang. Budak teh teu disalahkeun budak, tapi disalahkeun bisi bapa nu lepat, bisi mamah nu lepat, gabrug ku bojona. Bojona langsung nyarios sami-sami bapak, mamah ge bisi aya kakirangan, boating budak teh ieu teh kieu teh salah urang, cenah teu perhatian, curucut bu duanana. Tong lami Pak, 5 menit si budak ngalaket teh hatena sakitu. Beres ka bojo gabrug budak. Ku caroge sarua hampura bapak. Bisi bapak aya kakurangan ngadidik anjeun. Anjeun teh soleh turunan bapak nu bakal neruskeun. Gabrug ku bojona budak teh sami. Sok Bu, lakukeun eta. Tong unggal dinten entong. Dina mayunan murang kali nu eta luar biasa. Tah itu disebut teh naon? The miracle of terapi. Terapi sholat. Cing Bu ngacung di dia. Punten. Tiasa teh meratekeun eta. Lah? Insyaallah wantun nyarios ka carogena. Wantun mohon pan kitu lamun teu atos we. Murang kali bakal capek urang ngadidikna. Naon sahabat dari Quran lagi pabe marromatin lintalahum pada golgolidon qalbi lamun anjeun kasar lamun anjeun keras hate budak bakal naon bakal misa sakitu we enteng tong panjang-panjang teuing ti usad mah naon margina eta intina nya ieu digabrug salakina teh ngadon teu ceurik atuh da salaki teh ni hese ceurikna teh ni bapak lain ceurik atuh sini heuh teh hayang ceurik atuh sini kumaha kecek usah utusna kudu ceurik atuh heuh da teu hayang atuh ibu we mawa cengek kieukeun. Nah, tapi maaf Bu, kalau ada sesuatu yang kita merasa bersalah itu biasanya keluar Pak emosi itu. Tapi kalau tidak merasa ada sesuatu yang dia itu merasa berkurang, itu tidak akan keluar emosinya. Ibu nu ceurik bae salaki nu hese mah Bu. Ibu nu nyegruk sok sagrukeun engke ngarah naon malahan saur Ibnul Qayyim lamun cai soca ibu ramana kena kana awak budak si budak teh sok lineuk hatena mata geuning aya nu kieu mun murang kali mantunkeun cenah si soca teh tong kengi etong naon tong ngecelak ka mayit eta teh sabab si mayit bakal disiksa ku cai soca nu eta teu aya masalah
teu aya masalah. Rasulullah wae nuju ngais Ibrahim nyurucut Cisocana ngecelaka Ibrahim teu aya naon sabab naon Cisoca mah lamun kena kanu hirup sok ngalinekeun hatena tos sakitu heula lah nya ayeuna mah mangga urang ngobrol we bisi aya nu garaduh masalah nah haja mah ka Bandung mayar kan ari di dieu mah beres sok tinggal Bu nanti saya ada materi yang nanti akan diseminarkan nanti di Bandung rencananya, yaitu materi bagaimana agar anak ibu tahu otak anak jam berapa dia masuk pelajaran. Itu nanti akan saya materikan itu, akan saya seminarkan rencana di Bandung. Jam sabaraha budak lamun diajar asup kabeana kana otak. Dan ibu tidak perlu mencari waktu yang lain. Eta we hiji tos beres Bu. Naon we pelajaran lebet kadinya. So, jadi aya materina khusus eta. Tah ayeuna mah tos heula sakitu. Dua we ti ustad mah. Hiji nyarios nu sae, nu kadua bereskeun salat. Beres budak mau bau sakit tuh mangga sekap ya nah terus kan dah Ustad seterasa mainkan nembe 2 poin saja muka tiluna bade Ustad kita bade amang deui mainkan kapayeuna ya seterasa mainkan dibuka kangge 2 pertarosan heula hiji ti ibu-ibu hiji ti bapak-bapak mangga tiasa langsung kapayun supados ngangge mik mangga ngacung ibu-ibu lah pangintennya saur panitia aya door prize kanggo anu naroskeun mangga daya ieu teh pamit aya mah orang atosan we panginten ti bapak-bapana panginten mangga oh di pengker mangga ka payun di payun di palidia pada sangge mik mangga maka langsung apa ini? Langsung diwala ya langsung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun pisan Ustaz kanggo ilmuna. Nuguring pada naraskeun salarosna ieu tadi pertarosan ti rerencangan ayeuna. Biasa. Sin saudara. Mohon Ustaz aya kadang seueur hilapnya jalmi mah gitu. Urang teh misalkan teh hilap katana teh keplosan. Nyarios negatif misalnya teh kamurang kali teh aya teh Ustaz cara kangge namanya ngubaran maksudnya teh sebagai rasa penyesalan misalnya tehnya aya teh cara naon misalkan anu tiasa ngubaran kamurang kali tina carios anu tadi carios mah kan teh tiasa dicabut deui Ustaznya nya gitu mohon paling teh sakitu ya mangga matak ibu buntennya entong nyalahkeun budak lamun dititah ka hareup hararese da urang ge titah nanyakeun eueuh nu ka hareup nya ari ka budak seueur di erahan cenah jeung cenah ka hareup cenah tinggal di erahan itu cenah pan geus apal di imah ai urang sarua geura tek nanyakeun teh sarua era ibu ada Bu teknisnya itu namanya itu disebut dengan kalau dalam tekniknya deleting system di delete dulu ya jadi kalimat-kalimat anu sering ka kuping kumurang kali nu negatif naon ibu apalkeun we kenapa karena anak itu akan disimpan di memori yang sering diulang anu sering naon eta we heula karena tidak bisa langsung semuanya contoh Bu ibu bapak sering ngalontarkeun ka murang kali teh 5 kalimat sering sekali. Nah ini dari 5 ini tidak bisa langsung hilang semuanya. Satu-satu apa yang terbentuk di karakter dia. Contohnya ya punten Bu. Budak anu sering ku ibu di cariosan naon anu sering pisan. Contohna teh jajan wae. Nya. Tah eta teh napa di burang kali teh. Nah ibu yang itu aja dulu satu, jangan dulu yang lainnya. Kenapa? Karena dari 5 kalimat yang positif itu tidak bisa langsung. Kumaha carana? Delete system. Delete system gini. Ade bager, nya. Lamun ibu kanu jajan berarti naon? Lah? Nah jadi gini, mudah-mudahan we mama aya rezekina. Nya. Mudah-mudahan we bapak aya rezekina, tapi lamun kieu jajan wae ni lieur, tah eta nu napa.
So tapi dugikeun ka budak SMA teh da budak teh da terus saya aya rezeki nama adanya hanas ke urang disebut lieur jadi nu lieureuna saha budakna lieureun teh jajan wae teu amalahan masyarehat budakna mah cing saha nu lieureuna urang mata akhir kalimat itu yang akan napal di murangkali engke ka urang nemakna makanya bikin delete lamun si musuh kieu Ustad abdi sok nyeri hate kumaha saya bahagia begitu. Jadi dirobah eta kalimat eta sok nyeri hati abdi mah Ustad hati saya bahagia begitu terus wae eta Bu terus diulang-ulang sampai berapa kali kalau dalam teori ilmu jiwa itu sampai 21 hari tapi anu 7 dinten simpel 7 dinten beres tapi 5 murangkali gugah bobo kayak murangkali gugah bobo kalimat eta digulebetkeun Bu tapi gugah bobo langsung 10 menit Bu bobo gugah jam sabaraha murangkali Pak gugah bobo barangkali jam sabaraha tabuh 5 ibu dugikeun ka tabuh 5 10 menit kalimat naon wae lebet ka murangkali sakitu we mata lamun bade ngadelete nu tadi tinu jam 5 duga 10 menit nya kartos dirobih we lamun urang ngewa jadi kieu saya semakin tenang nah gitu ya mode ngewa kacaroge da moal leungit eta Pak hese eta teh Bu tapi tiasa leungit tiasa lamun naon lamun ibu unggah dinten gugah bobo nyarios gitu hati saya bahagia suami saya lebih baik dari yang kemarin begitu terus diulang-ulang insyaallah disebutnya delete system ya terus cekap Bu titipanana atos ya silahkan mangga salajengna nu kadua kangge bapak-bapak jatahna mangga saya bapak-bapak teh pamit saya beri ka ibu-ibu deui tuh bapak tuh mana bapak oh paling ieu Pak mangga ka payeun insyaallah aya door prize nya di panitia umroh sareng aya naon anu teh aya bingkisan umroh berupa brosur Pak paling ieu Pak ya pada sugi ya brosur umroh tapi kue nama aya Pak atur nuhun Pak enggak waktosna panten pertarasan sing kuring simpel ninggal kana kayaan urang kali sing kuring naon tipna atau kumaha tipna kanggo sing kuring kieu margina kronologina sing kuring teh ngaguran urang kali anu atas dewasa tapi nalika dipiwarang kanggo ngalaksanakeun ibadah ajeuna rada keleken tah henteu terus ya geura salat langsung tapi make heula atau neng geura salat kalau kayak kumaha eta teh sanesna ku kaleken eta teh terfokus kana salah satu hal salah game atau permainan lah tah kumaha tipna tad supados murangkali ieu teh upami dipiwarang teh hampang birit gitu jadi biritan teh berat pakai itu begini kan pertasan sepuluh bios asa ulah burut ya ini ibu tahu gak Pak anak laki-laki kalau dia lagi fokus dalam satu perkara maka dia pendengarannya menurun 40%. Kurangkali Pak Meget nuju main HP adek sholat mau kadangun tidak bisa satu kali itu dan itu tidak bisa langsung satu kali kenapa karena ketika anak dia itu fokus satu pekerjaan anak laki-laki menurun pendengarannya 40% maka ibu bakal lebih tarik kira nyalukanana adek sholat tadina mah halimpu teh kadieunnakeun ku sabab budak teh hare-hare jadi rada narikan saeutik adek awas Bu semakin tarik itu semakin tidak terdengar oleh anak laki-laki itu semakin tidak terdengar oleh anak laki-laki ya sebetulnya mah sanes kaleket murangkali sanes kaleket tapi kita menyuruh dalam keadaan dia enjoy ketika dia bahagia pada pekerjaannya pasti kaleke
Jadi urang miwarana ulah keur murang kalihna nuju enjoy bahagia melakukan itu. Mata kurang pali pameget mah teu kana ku ucapan di kieu. Nah, ditepak. Adek, salat ya sayang. Tos sakali we, Pak. Tong diulang-ulang, Bu. Tong diulang-ulang. Kade di kieu, di kieu. Dah, nya. Sanes dicabok. Kepret sih teh wae salat. Sanes di kieu tah. Nah, jadi hafalin dulu, Pak, hafalin dulu. Jadi anak laki-laki dia tidak bergegas karena hormonnya namanya testos. Alat kelaminnya namanya testis karena dia cenderung melawan. Nah, makanya anak laki-laki hindari 3 poin. Ini yang sering saya sampaikan dalam materi-materi parenting saya. 1, jangan banyak perintah. Kamuran kali pameget mah teu seueur parentah. Adek, salat. Geuwat geura salat. Tiasa Bu, mualabat karena otakna. Ya. Kedua, anak laki-laki tidak senang dia itu diinterogasi. Nggak sholat encan. Atau senah bohong encan. Ongkoh nanya. Ibu kan nanya ka budak. Atau sholat encan. Atau encan. Atau ari encan apa mau kayak ditanyakan. Ya. Karena apa? Karena dia tidak senang diinterogasi itu. Otak manusia itu hebat sekali, mengatur ritme itu sampai begitu. Jadi kalau diinterogasi dia dapat berbohong. Maaf Pak, kalau laki-laki banyak diinterogasi Bu, 70% otak limbiknya berdusta dia. 70%. Mata kalau saraki loba diinterogasi, 70% nggak bohong. Asli nak sok, bisa ibu tak percanten. Ya simkuring ge lalaki sarua. Namanya saha ari simkuring saha ada lalaki. Da diinterogasi we mah nya. Nah we kieu can balik. Ieu macet, cenah bohong. Mengkol heula nya cenah ka tukang lotek. Demi Allah si mama macet, cenah bohong mengkolnya. Dipaksa salaki mengkol. Jeung barina ge di mana atuh jalan anu lempeng kabehanna. Tapi ibu teh terus maksa kudu mengkol. Akhirnya apa? Dia berdusta. Laki anak juga sama. Ada udah sholat, udah bunda, bohong senancan, tos demi Allah, bohong terus. Saya kurang tadi disebut bohong. Gini kan teka tinggal libas sholatnya. Nah ada sholat nasa di masjid lain di balong tuh. Jadi si budak teh nggak bohong. Nah kenapa? Karena dia tidak senang diinterogasi. Kalau si anak laki-laki banyak diperintah, dia akan salah dalam melakukan pekerjaan itu. Dan yang ketiga, tidak boleh banyak dinasehati. Itu anak laki-laki. Maka bagaimana Ustadz caranya? Pandur mada taro murang kali mah mun niwarang kieu. Dek, salatna bade ayeuna bade 5 menit deui. Kitu. Engke budak cenah milih di otakna. Nya. Bade ayeuna bade 5 menit deui. Si budak jauh milih we. 5 menit lagi bunda ya. Oke, beres. Ustaz eta kumaha mun 5 menit deui cenah teh salat, urusan bukan urusan kita, urusan dia. Karena dia akan dipola di otaknya sudah berjanji pada orang tuanya. Tah eta ngadidik neurotransmitter dia supaya kuat. Atau saya gitu, Bu, model ieu Pak ngagugahkeun urang kali, sami gitu. Dek, Bang Anis. Tapi ada momen yang tidak tepat ketika kita menyampaikan sesuatu. Saya kira itu. Bapak ikuti teori yang tadi, praktekkan insya Allah. Lama-lama si anak juga paham. Ya, bagaimana ritme otaknya seperti apa? Tos daya deui. Cakap atos. Alhamdulillah. Rupina mah kangge pertarosan cekap, saterasna painten sad kangge materi-materi mah tiasa painten tinggal di YouTube-nya sad. Biasa Aya channel nyalira, saterasna painten di nu Arisalah TV oge sering paintennya. Biasa painten diteraskeun ngupingkeun ceramah-ceramah Ustaz melalui media digital YouTube. Sakitu panjenengan anu tiasa diduikeun dinu seminar dinten ayeuna mangrupikeun sesi kahiji tinu rangkaian kegiatan hari kedua haflah imtihan bersama. Nah, aturkeun ka Al-Ustaz, mudah-mudahan janten ilmu kami urang sadayana sareng teu kapok supados nyambung teras gitu ilmuna. Atur nuhun karena tadi naros insyaallah aya doorplex di Bolus Susu Lembang.
ayat stana penginten di pangker. Mangga ke para ibu para bapak sadayana biasa sabari istirahat ke kegiatan berikutnya sabari biasa di bazar pengintennya jajan heula. Tunun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa beli langsung ya. Mangga di pembawa acara anu tadi naros mangga biasa kapayun aya door prize. Dua ti ibu-ibu hiji ti bapak-bapak hiji mangga.